Aduh Mang euy. Ane manuk kitu Mang euy. Manuk di mana eta Mang lah? Wul wal wel wel wae sia teh kumaha mun nyuk suruh kawas aing kamari. Oh, oh. Nang meuli tadi ya teh mahal lumayan ya teh hargana teh ongko. Kuat 2 miliar meuli teh. Maknya Mang ke 2 miliar. Ah, teu percaya aing ah. Aing nu incu bupati duit 2 miliar mah. Nah, sa tuh di aing manuk 70 miliar. Aing Mang ieu teh. Aya eta saeutik Mang. Aya eta naon? Bakat sia mah. Boa-boa ha? Aing Mang kieu ya nya masalah eta. Ku sabab aing teh nya. Duit tuh, ieu pesakna kosong, ieu pesakna kosong. Lain berarti aing teh boga duit atuh incu bupati gagabah, incu bupati. Balas kalau banteng duit di ATM hek teh kapesakan. Aing teh carita mah pamajikan bubuk, heuh bujurna anjing. Rek kusina teh. Oh bensinan motor teh. Biasa arek minjem heula duit Mang aing teh. Ah gampang naur nama misalkan aing minjem 30 ribu dit taurna ge 30 juta Mang. Oh incu bupati gagabah dilawan. Ah, ku aing.